Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka duku duka pare melakna di barasehan, duka tundu duka sarare sorakna rada eueuhan. Daun awi daun gedang ngalana diperhatikan manawi eker harudang sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, sadar. Mugi-mugi ya Allah nu tamat ngawal salam kalian ikhlas dikaresakeun ku Allah sing laloba duit. Tarik. Sing aya nasib angkat ka Mekah. Usahana barokah, milikna sing tambah. Rizki nasing tambah, pamajikan gesing solihah kadinya nu alus mah. Innal hamdalillah alladzi ahallan nikah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, arba'un min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulataa'uhu salihin wa ayyakuna rizquhu fi baladih. Al-hadits. Allahumma nawwir qulubana amin binuri hidayatka kama nawwartal arda binuri samsika abadan abada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'du. Kadang kapengker kang kapengker kadangu ya kadangu jelas. Ibu-ibu, bapak-bapak dan juga hadirin, sebelumnya perlu saya informasikan bahwa malam ini mubalik cuma satu. Jadi tidak diperkenankan di antara yang hadir ada yang ikut berpidato selama saya berceramah. Dalam artian ibu-ibu, bapak-bapak dan juga saudara-saudaraku tercinta yang sama hadir, maaf,
Jangan dulu beranjak bicara dengan kata dan kalimat, apalagi disertai dengan gerakan apapun, sebelum saya mengajak interaktif pada waktunya. Faham? Faham? Bidih kirang jelas. Tong ngomong gitu tah. Lamun kuring can ngajak tangke, lamun kuring geus ngajak ngomong, yo urang ngaromong, siap sadayana sia. Atur nuhun. Ieu teuing teu nembal, teuing teu kadenge ku hujan Pak Haji. Sok rada bingung aya geus hujan kieu teh Pak. Terkadang jalma mah sok eueuh mendingna pangarsa. Dibere panas minta cai, dibere cai minta panas, terus dibere ku Allah cai panas mungkin kahareupna minta kopi. Itu jalma mah muga-muga we pangarsaakan utamina sahibul hajat ku ayana lungsurna ieu hujan ditamih-tamih rahmat ku Allah kanggo urang sadayana. Sateacan sen kuring lumampah kalian ngaguar bahasa jeung kata katut kalimat anu sajena. Lumaku kalayan ngaguara catur nu semona jantan bukur pikeun bahan tapakur keur para dulur nu calikna ieu lembur. Aja lepatna pamisun kudu nyuhunkeun widi utami ka pribumi, utami ka para kiai, utama ka para ulama tekantun, ka para pinili sepuh tokoh, ka para tokoh teu kaliwat ka para aparat jeung pajabat. Kangge ngebrekeun eueuning ati nu keur kebeku kabingah asli murni ti Gusti nu Maha Suci. Nutang tu ibu teu acan tiasa neguh, bapak teu acan tiasa nebak, sehingga wajar lamun timbul pertanyaan dina manah sewang-sewangan. Naon kabingah nu diraoskeun ku kuring waktu ayeuna? Priyogi ku ibu bapak diuninga. Kuring bagjak kuring bingah amar watasuta bingah nu taya hinggana. Wirehna waktu ieu nu dipayunan ku kuring kabeh jalma-jalma nu hariru. Alhamdulillah di deuleu teh eueuh hiji oge nu paeh milunyeng celek di tengah urang sadaya. Nu mana dina tiap kehidupan setiap jalma boh di kota boh di kampung teu luput disusul-susul ku pangabutuh leres. Teu leupas diudag-udag ku harapan kahayang jeung cita-cita leres. Duh piakang sareng ecek katut kepala durur nu sami hadir gara aduh pangabutuh. Garaduh kahayang, oh sok minta ka Allah kalayan doa. Robbana atina fid dunya sok dibaca mah pada osok tapi aneh nepi ka paeh teu apal kana hartina teu apal. Sok ngomong bekaskeun tong ditahan bisa kabesekan heuh. Pan bagian ngomong ya teh tong neulekeun wungkul bari tong ngomong da aing era atuh dideulekeun wae mah. Ajaran geura ku acek ngajedog di dieu ye. Dideulekeun ku jalma loba bari tong ngomong daerah uing ge sarua wae. Ieu mah kieu we olohok bari tong ngomong. Nya ngadengekeun nya keur ngalamun teh ece. Siap sadayana siap. Apal kana eta doa hartina atawa henteu? Sok mentong sok ngalilakeun jeung aing mah apal-apal henteu nyaho-nyaho henteu montong sok ngabo kudu jud dupi ece resep dibohongan ku salaki ce tah dengekeun para tersangka mungan Pak berlaku jujur dimanapun dan kapanpun bersama siapapun itu adalah modal dasar kemakmuran dalam hidup. Untuk apa seorang suami membohongi seorang istrinya walaupun tampan dalam bentuk rupanya tidak ada guna dalam rumah tangganya, betul? Untuk apa seorang pejabat membohongi rakyatnya? Untuk apa seorang penguasa dan pengusaha membohongi seorang karyawannya? Dimanapun, kapanpun, sekecil apapun masalah, apalagi masalah yang besar, ditangani oleh orang yang jujur, yakin ujungnya akan subur, akan makmur. Tapi maaf saudara, sekecil apapun masalah, apalagi masalah yang besar, ditangani oleh orang yang tidak jujur, yakin di ujungnya akan hancur. Leres kan? So, mata kejujuran jeung kaduluran mahal keneh kejujuran. Akan ngaduh perusahaan ai karyawana teh dua rupa, hiji dulur dua batur.
ari dulur teu jujur ari batur jujur si kira-kira rorok dipecat ku akang batur ta dulur dulur sabab teu jujur. Mari kita berdoa kepada Allah mugi-mugi urang sing janten jalmi jujur amin. So, lamun salaki ece jujur ka ece kira-kira ece atoh henteu ce bingah henteu ce itu kan bisi dina hate akang aya kereteg hayang nyandung buru-buru bebeja ka pamajikan bade diwidian ku ece geus atuh montong ai kitu mending keneh bohong paingan atuh paingan kuring ngadua ti perem-perem di barangan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu culang cileung bari malaweng aya nu kitu hiji tanu moal diijabah teh manda agoplak qalbihi bahwa lagun saha jalma nu ngadoa ka Gusti Allah bari hatena poho mangka eta jalma doana dianggap heureuy jauh kana ijabahna Allah. Kuring ngadoa ti perem-perem di barangan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu ngopepang ngorekeun HP aya ngopepang ngomong jurig mentong nyera-nyera aing teu kadengeun Kang geus akang we nu ngomongna nu cager sabaraha hiji ta ce kuring ngadoa ti perem-perem di barengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu bedegong kawas teu gablek pangabutuh geus teu hayang amin amin rajeun amin hanya kal kokodna teu diangkatkeun kokodna atuh sing akur tempona ijem kudu nyeni jeung aing mentong rusuh sawareh singeuna ya kunaon ya parong sabaraha hiji ta Kang kuring ngadoa ti perem-perem di barengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu ngalepus bari arudud aya ngalepus bari aya nu udud aya sok tong dipareuman sok tenang we enjoy da aing mah teu nyaram udud udud akang teu ngarugikeun ka kuring sok balebah mana ngarugikeun anak rokok akang leres teu anu nganyuk oge akang nu nyeungeut nu kabesekan nu gering nu modar mangga ceu ece araya ece resep ningali salaki udud wae ngajedog akang ngajedog cicing didoakeun ku aing masing aya susuan sia sing baradag ece resep ningali salaki udud wae ce oh sok ngomel ka salaki ngawaro henteu eureun ududna henteu matak ngajedog ka bau-bau huntu daripada salaki ka ece maseaan ai sia dasar awewe cerewet cenah udud mah urusan aing sia mah teu kudu pipiluun da eta mah anger nu udud paeh nu teu udud mod matak daripada pasea jeung salaki mending antep salaki mah masing samodar itu pan geus modar oge moal udud hidup udud hidup so. Mending kene kampanye udud aing mah Kang daripada kampanye partai hiji lain waktuna nu kadua sok matak pasea jalma teu dewasa demokrasi nama kapan pasea beda pilihan we nepikeun ka jeung tatangga parasea jeung dulur teu akur beda partai ge antok nah ka masjid ge jadi embung boloho aing malah batan kanyut ya Kang diantara makhluk Allah pangbodona nyaeta kanyut sok titenan ku akang batur mah apaleun poek jeung caang apaleun jero jeung deet apaleun baseuh jeung garing pan eta mah dibawa nang tunga gantung dibawa nagok ngagayot dibawa sila sok raja numpra eta teh ngaranna
gitu jeung aing malur montong sok andel lemi lah sok suci teuing hirup mah paduli aing mah da realita eta mah lain hoaknya kan oh kahade tah ka tukang kamera ieu mohon di sortir masalah kanyut kahade ieu ladang settingan montong kana YouTubekeun haram ku aing sia lamun settingan aing kana YouTubekeun maneh teu payu saumur hirup gitu kan cukup dokumentasi bagi yang punya hajat kanggo akang leres gitu siap kaset dinuakeun maneh cenah sing jadi barokah haraman jeung kiai ngan tara daek salat mah anggar gitu aing mah lain butuh royalti loba keneh aing duit mah jeung tukang kamera ge royalti podol lah eueuh aing geus sababaraha hiji YouTube nu uing dina naon dina internet itu segala rupa sugan aya 1000 perak we tukang posting ka aing eueuh sedangkan kan eta teh ngagasab teu bebeja ka uing selama eta san aya ridho ti jalma nu bersangkutan ibadah teu ditarima ku Gusti Allah awas jangan mentang-mentang kita punya entertainment Pak akang ka masjid kebenaran akang di sapatu tuna we karang masjid kumargi akang bade abdas butuhnana teh sendal capit aya we nu lanceuk akang geus di jero lanceuk akang eta sendalna di luar akang geus so akrab jeung dulur teu bebeja da boga rasa nu lanceuk ieu dipake beku akang geus wudu teh dipake deui kadinya awas kan salat akang nu eta selama belum ada ridho dari yang punya itu sendal siapapun orangnya apapun statusnya bersama kita tetap ibadah akan can diterima ku Gusti Allah itu bahaya nangasab mantang tong sok akrab kebon ini aya dawagan anu dulur teu bebeja dan uing nu dulur uing ieu teu bisa lur perizinan itu harus ada omok pemajikan mah pelebah dinya rek mantog keluar imah tanpa izin seorang lalaki awas ka dece nu ngalaknat lain ukur Allah malaikat langit jeung bumi sakur anu kaliwatan ku ece pelebah dinya ngalaknat namun ece eueuh izin teu jadi salaki komo lamun rek maksiat nitip ka perizinan tong disepelekeun dia mengahaja-haja tanuh batur diseseran watos dipindahkeun kan goblok nu kitu teh aing mah teu goblok ka cedo heuh sok aya nu kitu jelema matak ngomongnya aing mah pasti aya nu kitu muga-muga we dielingkeun ku Gusti Allah amin tak ieu diantawisna nya jadi walaupun suasana kita bagaimana sedang berdoa saudara dina waktu kuring ngadoa aya jalma nu culang cileung bari malaweng aya oge nu ngope pangorekeun bobogaan masing-masing maksudna nyaeta HP aya oge nu ngalepas bari arudun sekalipun kita tidak tahu makna daripada doa yang kita tautkan dengan roja di dalam dada dengan yakin di dalam hati semoga Allah tidak memutuskan ijabahnya amin ya rabbal alamin master of ceremony kartin teu paingan Allah mun ceuk nini panate buanci ceuk budak ngora pangalas acara ceuk sepuh pangduum waktu mun kolot nyebut protokol eta tas sundanan kusim kuring dipihormat pangarsa akang ku anjeun atuh sahibul hajat sahibul maqasid sahibul walimah karsana akang sakula wargi saja nengan teh pangarsa akang tarkim leres pangarsa kang tarkim sakula wargi jembarna nu kusim kuring dipiajareh dipihormat mugi-mugi ku Allah ditambih-tambih kaberkahan atur-atur sawaktu raja samangsa papanganten sakalih nu kahiji nyaeta neng Depi leres Depi Kurnia jadi panjangna teh Kurnia eta teh lepat kan panjangna Depi malain Kurnia tapi Depi eta punten Kang panjangna eta mah Ai Kurnia mah pelengkap nama jadi nama lengkapnya itu Depi Kurnia lamun artis mah Deti Kurnia beda sahuruf anu kaduanya eta panganten pemegatna teh saha
Cep Ahmad Zailani panggilanna naon Cep Ahmad saha mod eta teh mudah dikenal daripada ngaran anu rujit beri aksara nage galing siga nahangan pusing ka aing nage mending kitu ngaran mah teresa nami teh mod geus gampang teu musingkeun batur heueuh sok alus eta teh Muhammad Pak nyuna mata kalau menrek ngangaranan budak tataros tak ka guru urang sadaya ka kiai ka ajengan ka ustad kapan kudu nyuna mun awewe make Siti mun teu Siti make Nur kaya ning Siti Khadijah Siti Fatimah Siti Masito Siti Maimunah Siti Maimaneh Siti Maisyarah Siti Maisyirah jeung sajaban mun lalaki make Abdu ngan lamun awal ngaran make Abdu tungtungna kudu dikaitkeun kana Asmaul Husna kajaning Abdurrahman Abdurrahim Abdul Malik Abdul Jabbar Abdul Jalal Abdul Razak Abdul Aziz jeung sajabana mun teu make Abdu make Ahmad mana contona kajaning Ahmad Patoni Ahmad Hidayat Ahmad Taufik jeung sajabana mun teu make Abdu jeung Ahmad wayana usahakeun make Muhammad ngan eueuh deui pang alus-alusna ngaran nu mimitikna make Muhammad nyaeta nu tungtungna Ridwan ye sok pikir ku akang kapan Muhammad Ridwan Muhammad ngaran nabi Ridwan ngaran malaikat jadi gospel ngaran aing mah moal diganti deui sugan aya malaikat tarkim punten akang punten bilih duduhkeun aya teu aya nya Kang moga-moga we akang masing janten komandan ahli sawarga ya rabbal alamin eta lain ngaranan budak teh padua ditanya hiji budak jang kulan ari maneh saha ngaran abdi Pak Kiai heeh abdi mah Gani muhun bejakeunnya ka Bapak make Abdu kapan aja dina Asmaul Husna Al-Goniyu jadi Abdul Goni moal ada sakatalang abdi saur Bapak ge lain cenah Asmaul Husna ngaran abdi mah Pak Kiai tina naon atuh tina singkatan naon eta we cenah domeh Bapak abdi angga indung abdi nani jadi Gani pinter Bapak Silaing euy kumaha lamun Bapak sia Abbas indungna kokom kapan singkatan sarua wae eta ge kumaha lamun indungna Mumun bapana Iding sarua wae eta ge singkatan Kang aya tong padua ieu alus Muhammad Zailani tuh Muhammad ngaran Nabi Al Zailani eta salah sawios nami waliullah Abdul Qadir mugi-mugi we sing daekeun ibadah eta merangkali mana pangantena ieu kasep gelis atuh dina kursi itu bager panganten mah di ditu tuh nya gelis putri teh geuning Kang mugi-mugi we bager kasep salira teh jingsing jadi setelan anu ideal lahir batin sasarengan mun kaliru sing daek saling maklum mun salah daek silih hampura ulah pohok ka indung jeung Bapa utamina ka Allah nu Maha Kuasa ya Rabbal popoho batur salamur nu pangkatna rada luhur dibandingkeun jeung gubernur ngan hirup teu makmur unggal isuk nangkep buktosna kepala daerah tingkat 7 nu geus teu bireuk nyaeta ketua RT aya Bapak RT gogo prepo raja numpuk sangsara rajang balangsa kerajaan balatak eta suka duka jadi RT datang raskin RT sok pusing datang BLSM RT sok jengkel diomongkeun kuno teu kabere padahal RT henteu ngaletak RT mah henteu ayah Pak RT ayah sing sobar Pak RT Bapak RT nu teh era tatalete Pak RW nu teh era nyontoan gawe Pak Kadus LPM kalih BPD nu namanya capek buruhna teu pati ged
Bapakku nu pinter mangku pinter ngarawu sadaya aparat ka pamerintahan desa nu estu gelede jasa para kiai nu tarapak kiai ajeng batur selama sayi para ajengan nu teu takabur di ajeng-ajeng dina riungan ibu hajah bapak haji nu teu bahak ka Allah anu pinuji ibu-ibu bapak guru nu payus digugu pantes ditiru patani anu marukti padagang anu sarenang pamudi nu jembar ati pamuda nu jembar dada duh mateng para pininu sepuh kang samirawu ing dalam dalu menika kang sami-sami kawula hormati muga-muga kita sedaya dipun paringi rahmat lan magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal amin. Ngartos apa boten niki? Ngartos apa boten? Wong Jawa ana, urang Sunda aya, wong Jawa akeh, urang Sunda loba. Ari Jawa jelema ta lain jalma atuh lain Jawa mah wong lamun Sunda jelema pangarsa ari Sunda jeung Jawa teh bedana teu pati loba minimal nu jelas dina bahasa Kang urang Sunda mah lamun nyarita identik kana huruf A leres kana huruf naon urang mana Jawa mah kana huruf itu mun ceuk urang Sunda tatang berarti ceuk Jawa tak gitu ngomong meh nyambung mun ceuk urang Sunda jajak berarti ceuk Jawa itu mun ceuk urang Sunda katak berarti ceuk Jawa bangkong nah kotok kapan kotok mah hayam akang piraku bangkong jadi hayam cenanya bahasa Jawa ai bangkong disebut hayam mun ceuk urang Sunda batal berarti ceuk Jawa mun ceuk urang Sunda kuntul berarti ceuk Jawa montong wakaseuri bango kapan kana akang dengekeun heula atuh paduli teh da aing mah kana bango maksudna oke lian ti bango mah akang nu nyengsol eta mah pamikiranna sok lempengkeun isin tah ku pangarsa akang jadi nu dimaksud kuntul teh nyaeta nini aya nini aki-aki parawan second aya second Nini nu di samping pamugi leungit ka pusing amin sok tong panatik teh jeung aing mah hari deui doa aminan we heueuh wanoja nu dikabaya pamugi tamih marulia ibu-ibu nu ditariung pamugi leungit ka bingung bapak-bapak nu dikopeah pamugi tambih ka bingung atuh lamun aya di antawisna jamaah nu sirahna teu dikopeah kira-kira doakeun atawa ulah musyawarah tong nyebak hulu da geus karuhan mah nampak aya ieu tah deuleu tah barudak tebang kamera tah teu dikopeah sia eta baja pacan diangir maneh mah buuk teh ulah kumat tadi angir ku cai aki nu aing mah teu kudu disemir ceng deuleu tah geus bodas aing mah kitu naha cenah kiai buuk bodas keur nungtut ninggalkeun dunia hitam jadi bodas gitu eta we pangarsana tah ada tong diwilah-wilah akang jangan dulu merasa optimis dan kepedean bahwa mastaka dimake kopeah jadi pangaruh asup ka surga can karuhan heueuh mentong mohon panti aingna ge heueuh nyaho aing urang dieu tara lemes wae ieu nya Kang biasa we jeung aing mah tong hayang lemes-lemes lah lain teu nyaho aing bahasa lemes ngan poho daripada akang ngadaguan uing mikir nginget-nginget nu poho na teu kesel kira-kira mending keneh naon nu inget aing mah teu sanggup kudu nyaritakeun perkara poho lah iya Kang geus sama jangan merasa optimis dan kepedean bahwa mastaka make piung jadi pangaruh asup ka surga cantang tuh muhun teu munguhan sirah dikopeah mata alus kana lampah cantang tuh kakatu jeung tiung dina hulu mata alus kana laku da buktina rengkak paripolah jelema kecap jeung kieu saprobingkang di alam dunya siga nu heueuh sirah dikopeahan
hulu oge ditiungan gamis parat nepi ka nabi ti sorban ngamain nepi ka memuncangan tapi aneh palawargi jeung dulur teu daek jeung tatangga sok pa eta kana hutang hese gawena ngomongkeun sok aya nu huluna dikopeah lakuna kitu sok aya nu huluna ditiung lakuna kitu mohon jawab dengan kompak manusiawi dan jujur aya eueuh heueuh maneh eta teh nu kitu teh mata konsekuensi akang dalam satu jawaban pun ditanya sekali aya ditanya dua kali aya itu alatan kupedah akang yakin apal saha nupang apalna kana laku kecuali pribadina maka siapapun orangnya apapun alasan dan resikonya dan siapapun orang yang menjawab berarti itulah pelakunya saudara. Tapi aneh terkadang apa yang kita lontarkan yang ada di dalam benak dan hati hanyalah keburukan orang lain. Nu aya dina pikir jeung hatengan ukur kagorengan batur nu leutik digede-gede nu eueuh dicokelan nu teu apal di bejaan nu batur jeung nu batur nah kalakuan pribadina salah jeung goreng boro-boro datang ka ulama minta papata jeung dirobah dirumasakeun gehan ajar dogang teu da pasti keur nyebut aya teh dina otak kagorengan batur tong sibuk teh nguruskeun kagorengan batur introspeksi diri ngaca diri ge can karuhan bener heuh matak lamun hirup keur bener tong make asa mun hirup keur hade mun tong make asa naon sababna Kang lamun jelma geus asa bener nu kitu teh pangsalahna sabab najan lakuna salah dibenerkeun ku batur taradaekeun aya nu kitu aya eta teh gering hatena hiji lamun jelema geus asa hade nu kitu teh panggorengna sebab najan lakuna goreng dihadean ku batur tara narima aja nu kitu eta ge gering sabar hiji tah lamun jelma geus asa pinter nu kitu teh pangbodona sabab najan hirupna belegug dibere ilmu ku batur sok gengsi nampi eta ge goreng Kang gering goreng hate mangeunah jeung burih gering gitu Pak Ari lempang jauh bari teu puguh sok rajen mampu tapi aneh ngalengkakeun sampean ka masjid sok rajen lumpuh aya nu kitu aya eta ge gering sabaraha hiji gableg kongkorong rada panjang diamaikeun keluar baju kadeleueun ku jalma miskin dibikeun henteu aya nu kitu aya eta ge gering gablek gelang tilu siki teh kopi iseun ngadak-ngadak remen gagaro aduh ece gararateul aduh ece cara rangkeul padahal nah hatena mah kedeleukeun ye gelang aing eta ge gering aduh rek ti mana ridho Allah nyamper kana hate lamun hatena banyak virus apa yang bisa menangkal ridhonya Allah yakin dan pasti semua yang hadir pada saat ini tidak ada seorang pun yang bercita-cita ingin laknatnya Allah semua ini ingin ridhonya Allah maka yang bisa menangkal ridho Allah adalah qalbun salim hate nu salamet nu steril anu bersih nu bebas dari rupa-rupa penyakit hate kaya ning ujub ria takabur hikdu sum'ah hasud namimah gibah kasal maka di mana jalma hatena gering ku akibat jalma hesek kana ibadah akibat hesek narima papatah maka ridha Allah pun akan menjauh dari orang seperti itu
maka semua orang pasti merasakan kesakitan hati. Tapi sakit hati nu eta terkadang dengan hal-hal yang tidak seberapa, tapi penyakit hati tidak kita pikirkan bahwa itu yang paling ganas wabah yang ada di jiwa dan raga. Ari acik osok sakapung nyeri hati ku salaki ece cek ngomong ece pernah nyeri hati ku salaki ngacedok ewon aing rek nanya si Ijam ngomong gerasiana Ijam sok osok nyeri hati ku salaki ece lah gitu cicing tersangka cicing nanya ka korban heula aing mah lamun ece keur nyeri hati ku salaki betah di imah teu lamun ece keur nyeri hati ku salaki heg salaki ece ngajak seuri ece sok hayang seuri henteu naon sababna sabab nyeri so nyeri hati mah teu bisa dibeli ku senyuman betul sakit hatiku tiada terobati walau sejuta senyum kau berikan sekali ternoda tetap ternoda sikapmu tak akan lagi berubah sampai hati sing kompak nu teu nurutan sing nyeri huntu aing mah sing nyeri huntu nu teu nurutan siap sampai hati tak butuh sakitu kadang aing mah teu panjang-panjang nu penting kompak. Kemanakah kita hendaknya mencari obat hati? Ke Kimia Farma tidak memproduk, Kalbe Farma begitu pula, Indo Farma sama saja. Allah palantos kalungsurkeun ubar hati pikeun ngadinamit hati jelema anu ngabatuk ku dosa saperti es, pikeun ngadinamit hati jelema nu teu lantungkan sebuah pepeling kerkuring kersadayana hiji perkara nu matak hancurkeun penyakit hati jumlahna aya 5 urang deres dipirig ku salawat nginjem nada kana es lilin. Allahumma sholli wa sallim
sholli wa sallim wa barik alaihi sallallahu alaihi. Ulangi nurutan. Oh sok kurang dia marhaba resep sholawatan. Oh sok tawasulan. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Teu meunang nu maraot. Lain dengekeun heula. Nu maraot aka piraku aya nu maraot tahlil nu hari rupalah arudun nya ubar hate eta aya sabar hiji lain kitu haleuangkeun pan uing jadi haleuangkeun balikan deui ubar hate eta aya ek di mana jadi artis satu eraan gitu sok sing rada wanter sakapung mah tuh pabariheun unggal peuting tara atuh nyanyi cik peuting ieu mah tuh daek-daek ngahaleuang ieu mah nyanyi teu ngeunaheun sholawat sumbang adannya lendro mending keneh modar hirup gitu mah acanya ubar hate eta aya 5 perkara kahijina maos Quran jeung maknana hiji kaduana salat wengi lakonana salat peuting katiluna jeung nu soleh kumpulana sabaraha hiji tanampi kadinya aya keneh nu acan sabaraha peryogi kaopatna kuatnahan tina lapar nyebapau kapan eho sugante teu kadengeun kalimatna dzikir wengi anu lillah salah sahijina lamun bisa ngalakukeun insyaallah Gusti Allah ngaijabah amin amin amin. Hiji maca Quran jeung makna, 2 salat tipe, 3 kumpuriung jeung nusol, 4 puasa sun, 5 seueur dikeun. Lamun hayang cager hate kudu apal heula nu 5 eta apa. Di mana geus apal muga-muga bisa amal, rek di mana bisa amal lamun urang teu dimimitian ku apal. Sok wang cobaan deui, ke kukuring rek ditanya. Hiji maca Quran jeung maknana inget-inget. Nu kadua salat ti peuting. Nu katilu kumpuriung jeung nu soleh. Nu kaopat puasa sunat. Nu kalima seueur ulangi kompak nyarita nyorak sararea mengkarekam ku ceuli. Sabab ceuli boga rekaman. Di mana sorak geus karekam ku ceuli, tuluy eta sorak geus eueuh geus leungit maka ceuli bisa muter rekamanana. Rekaman ceuli tina sorak ngaranna dedengeun. Leres. Rekaman panon deungdeleueun. Leres kitu. Rek di mana ceuli bisa ngarekam da urangna ogenan teu nyora. Mata kudu nyora. Matak dina waktosna urang sadayana maca Fatihah dina salat kudu kadenge sorak minimal ku ceuli sorangan. Lain ngabetem wae. Sok bismillahirrahmanirrahim. Ulah sote ngagandengan batur. Sok teruskeun ka kiai. Emang ngabetem we salat teh. Kalah cuso segala datang palebah dinya nama. Ade papaja. Hiji maca Quran jeung makna, 2 salat tipe, 3 kumpuriung jeung nu kaopat puasa su, kalima seueur di ulangi hiji
dua nu katilu nu kaopat nu kalima mugi-mugi urang di paparinan apal geus apal dikersakeun tiasa ngamal. Semakin banyak kita mengkonsumsi obat itu, yakin hidup manusia akan lebih harmonis, romantis, dinamis. Beda halnya dengan banyak meminum obat kimia. Semakin banyak meminum obat kimia, bukan romantis dan dinamis, pasti di ujungnya akan kena oper. Mana reaksi tina cager hate? Jalma nu cager hate bakal menang ridho Allah, sabab bakal ridho hirupna diatur ku Gusti Allah. Jeung setiap gerak-gerik selaras dengan apa yang dianjurkan oleh Allah, nu pasti jeung yakin hatena ikhlas karena Allah. Eta nu bakal nepi. Mana contohna? Tayana si Ujang, Jang Ahmad jeung Neng Depi. Lamun budak teu dibere cager hatena ku Allah, yakin ayeuna ngahijikeun birakina moal ku cara nikah pasti ku kawin. Nikah jeung kawin beda. Ari nikah mah boga rukun, kawin mah cukup narungkun. Oh kaya ning lasun gitu tah. Hayam ucing. Nikah nikmat barokah, kawin kajen wirang nikmat. Itu kan prinsip bukan untuk kita. Nah, nikah boga rukun, sabaraha hiji rukun nikah teh Kang? Hiji calon panganten, dua calon, nu katilu nyaeta wal, nu kaopat sak, nu kalima ijab. Ulangi, hiji, dua, nu katilu opat, lima. Nah, kan geus teu nemu. Untuk mencapai sahnya munakahah, yang nomor 1 dan nomor 2 harus berbeda jenis tapi satu bangsa. Mana jenis berbeda? Jang Ahmad jenis lalaki, Neng Depi jenis awewe, beda jenis tapi satu bangsa. Dua nana bangsa manusia. Dina harti teu meunang manusia kawin ka me. Sok sakumaha lintuh sakumaha demplon bari teu dicalanana ge aya nu cager mah kapan teu kabita ku bujur sapi. Leres gitu Kang. Jenting bujur nini-nini meureun lumayan kulitna dipake dog-dog. Daripada bujur demplon anu sato teu cager we ceuk aing mah jalma kitu mah. Ade papoje matak sah munakahahna. Nah, eta awewe jeung lalaki harus atas pilihan pribadi. Diseleksi tina naon mimitina aya rai hayang nikah jeung awewe katut ka lalaki ku pedah ku Allah dibere modal. Tujuan Allah ayeuna kajelma nganyakeun hiji perkara nu matak jadikeun jodoh, jadi settingan, jadi setelan. Allah punya tujuan tertentu ngajodohkeun jelema teh Pak. Jang naon Allah ngajodohkeun jelema? Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Dari sebagian tanda-tanda kebesaran Allah, sayaktosna Allah geus ngajadikeun jojok dodok pikeun anjeun, geus nyeting anjeun, geus nyetelkeun anjeun. Nu tujuan Allah ngajodohkeun aranjeun kabeh litaskunu ilaiha, supaya timbul rasa di jelema nu geus narimakeun aturan eta, rasa ayem, tentrem, harmonis, dinamis, romantis, genah, bunga, merenah, tumanina, dalam artian sakinah. Naon cek? Sakinah. Gitu kan? Berapa modal sakinah? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Jeung Allah parantos ngajadikeun di antara aranjeun teh modal sakinah, hiji mawaddah
dua warohmah hiji naon Kang dua naon Kang terang akan ece mawadah sok jujur jeung aing mah meh teu lila tah kitu Pak jadi tereh deuleu tah tereh kapanggih bodoh nah gitu nu sejen ge nu teu nema sarua nya Kang teu apaleun ya Kang lamun akang dina hiji riungan keur pangaosan heg kiai nerangkeun sesuatu akang teu ngartos salengkeung akang teh naroskeun ka kiai punten pangarsa kiai nyuhunkeun dikawitan deui perkawis tadi niat wudu bedana jeung niat salat abdi teu acan ngartos awas waktu itu secara dohir peran akang sebagai orang bodoh betul orang bodoh bahkan ku jalma fanatik mah Kang Tarkim kolot-kolot nanya ke nu kitu teu geblek ka era padahal manehna ge sarua teu nyahoan eta pertarosan akang ku kiai teh diwaler kieu Kang ari niat salat mah dina waktu takbiratul ihram ayatna dina hate ari niat wudu mah nalika ngumah banget nalika ngumah banget oh mohon kakara ngarti yakin dina nurani orang yang ada di belakang akang yang bertanya pasti merasa diuntungkan dengan adanya pertanyaan akang ka kiai alhamdulillah untung we cenah Kang Tarkim nanyakeun lamun Kang Tarkim teu nanyakeun mah aing ge moal apal meureun ngan nganuhunkeun gengsi aku siapa aing mata kudu dae kurang tatanya harita bodoh harita nanyakeun harita dibejaan spontan harita pinter itu keuntungan ilmu tong aya gengsi hirup mah sanajan ke pamajikan itu apal mah tanyakeun we kawas akang hayang bisa ngoperasikeun HP nanyakeun ka anak tah dengekeun ya, pinter keneh anak tinimbang kolot oge heuh zaman kiwari mah ade Kang kolot mah gablog HP SMS tara dibaca ngan ukur di ambuan SMS ini dekat teh nyok geus di ambuan mah teu neun deui kitu Kang nah ade Kang nya kudu kumaha tuh kudu ikhlas karena Allah cinta yang bagaimana yang ikhlas karena Allah bukan hanya udah ganana karena rupa semata walaupun dianjurkan ku Kangjeng Nabi yen milih calon seorang pendamping hidup hiji mun awawe gelisna mun lalaki kasepna itu benar tapi belum tentu menjamin kasep jeung geulis karena keharmonisan rumah tangga leres nu kadua bukan karena jabatan kekuasaan kedudukan ataupun karir bukan berarti hal itu tidak ada guna dan manfaat tapi semua itu bersifat sementara jadikanlah cinta yang abadi bagaimana menciptakan cinta yang abadi mawaddatan lillah cintana karena Allah entrepkeun kana rupa cinta karena Allah kieu jeung Ahmad neng aa kersa nikah ka salira teh memang salira teh geulis tapi nu ngajadikeun modus faktor pendorong keur aadek nikah ka salira sanes ku karena kegelisan salira tapi karena nu nyiptakeun geulis ka salira saha vertikal kembali ka Allah nya kitu deui abdi aa karsa ditikah ku aa pedah aa teh kasep tapi sanes eta nu ngajadikeun modal keur abdi kersa ditikah sanes karena kakasepan aa tapi karena nyiptakeun kasep ka aa saha Allah selengkeung ceuk awewena bukan bahu berbintang bukan leher berdaki kapan tukang macul piraku atuh macul di dadasi yang kudambakan pria yang punya hati selengkeung ceuk lalakina bukan alis berukir bukan bibir bergincu yang kudambakan gadis yang punya malu cinta karena dasi akan segera basi cinta karena gincu
akan segera ayu tuluk tuk tuk tuk. Tah kana edan menyambung tita saha akang nyebut jreng. Aing mah teu nita saeutik oge. Ngajolpak jreng wae. Apa dulit teuing Kang dimaklum da setelannya Kang. Setelannya na teu da Kang. Lamun kuring nyebut tuluk tuk akang teu nyebut jreng kira-kira ngeunah teu. Aing mah teu aya ngagegeringan jalma. Sok asal ngeunah we da moal doraka ieu nu kitu mah. Eta diantawisna Pak nya. Komo angot lamun awewe eta teh geulis berbudi pekerti nya ce daek ibadah kakolot henteu cologog jeung batur sauyunan jeung baraya palebah dinyakeun urang sadayana akrab ibadah merenah karena hade rajin daek imah luhur teu takabur salat teu kudu dititah bae ya Allah ya Rabbi bari geulis eta jalma teh jaba suranyeh murah senyum aya batur eueuh batur seuri meureun disetrum ku salaki awewe kitu mah sok geulaanan para dulur ai seuri sehat henteu sabab aya musik naon Kang. Musik ada yang mengartikan bahwa musik itu dimaknai musibah siksa. Oh merek pancena maneh nu make musik bet hanteu aing mah teu make musik. Musikna anu dipake ku uing tah cenah di tukang eta mah parabot ngaranna organ bari nu nabeuna ge si itu jadi nu dorakan ge hayang teuing aing doraka ngan aya di antara pamberat-beratna hisaban di akhirat tina bidang alat musik. Wios ku abdi disaurkeun wios anu kasinggung Kang wios. Nah, pamberat-beratna hisaban di akhirat tina bidang alat musik nyaeta tukang marawis. Deuleu parabot naku aing dicokot ya. Nu kieu heuh Kang. Nah. Dengekeun. Tukang nabeuhan nu kieu. Isukan di akhirat. Bujurna. Dengekeun jurig cicing jam. Buat teu nyepikasieun dengekeun heula. Bujurna bakal ditubruk kuno boga kulit geura mikir tukang marawis geura tobat tukang nabuhan rebani kulit saha ieu nu ditabokan ku maneh sok eueuh ngaranan sugan kulit embe eueuh nu kieu mah moal nubruk eueuh kulitan teu dicabokan tapi dipencetan. Sok bayangkeun ku ece lamun ece ditaranjangan ku salaki hek bujur ece ditabehan geplok betah teu kira-kira. Oh. Tapi lamun ece ditaranjangan ku salaki hek di kamar anu remeng-remeng tuluy di kieu tak ku salaki alah betah teu cak. Tuh deula. Matak tukang nu kieu mah moal ditubruk isukan bakal pencetan kuset matak tarah yang barangnya aing sieun kabawakeun gitu ngaji make dangdut gitu Kang. Kukuring teh dijawab we bohongan we dina dangdut tara make ngaji matak aing mah ngaji make dangdut da batur dangdut tara make ngaji aku leuwih untung keneh batur kudu nu penting hariring jadi PPL tong hariring jadi TL ngan teu satiap nu dihariringkeun eta payu Kang da aya saumur-umur nu dihariringkeun kurang payu naon nya eta adan
sok we mutan ku akang na geus pernah aya nu hajat nanggap adan oh, eta teh teu payu kapan nu adan oge kiai di masjid nu ngadengnya mah ngan ukur tiluan dan nyampeurkeun nu sejen mah pantang ngadengnya ieu nu kadua hariring jadi pepeling dohong keneh kuring mangga hariringna ge di panggung pan batur mah di tajungna sok aya nu nyanyi di masjid aya eling umat muslimin muslimat sik eta ngajak hade ngajak goreng eta sok aya di dia di masjid nu kitu apal akang jeung ece eling umat apal eta teh dakwah Pak sabab di jerona aya pangajak berjamaah salat lamun akang hayang menang ganjaran sautak saeutik teu kudu jadi mubalig teu kudu ece jadi mubaligo sok sing daek eling umat menang ganjaran hoyong ganjaran dakwah akang yuk uang eling umat heula sarere akang miluh yok tapi fokusna salat asar nu sok rada hese panumpang siap lur siap eling umat muslimin ompak hayu lat nah eta teh contoh hariring teu eling sok pikir ku akan eling henteu wayah kieu ngajak asar loh Gusti nu agung aya geuning nu kieu di dieu nya kan wayah kieu ngajak isya lain ngajak kapan cenah ceu kiai aing mah hayang nyaho we eling jeung henteu dan nu eling mah moal cenah da lain waktuna kapan ku sabab teu eling ge ngagoak we wayah kieu ge ngajak asar lain waktuna awas kade pepojanya mugi-mugi we ieu neng sing janten jalmi istri nu ngabdikeun diri ka suami bari jeung istri ngabdikeun diri ka Gusti nu Maha Suci nya bari teu leupas teu nu janten ibu rama nu aya di bumi nah hiji etanya sing daek ibadah nu kadua Kang nu disalampangkeun ieu satiap jalma dina waktu hajat komo nu ngulem kiai yakin dina hatena jeung niatna syukuran leres Kang syukuran tapi aneh para dulur sadayana jalma hajat rek syukuran milik rezeki ti Gusti Allah kacageran ti Gusti Allah harta banda ti Gusti Allah cuaca kitu kieu ti Gusti Allah dilancarkeun pamaksudan katut kajodoh nu jadi anak ti Gusti Allah rek syukuran ge ka Gusti Allah tapi aneh pengabdian ka Allah nu inti ditaringgalkeun ongkoh cenah syukuran tapi aneh kunaon kutan nu hajat teu salat dengekeun sia panganten teu salat anu digawe di dapur di hareup teu sarolah anu babantu tatanggana oge sarua teu sarolat sik mana nilai syukur pelabadi awas syukur yang benar dalam asal katanya sakaro sin badag nu reregesan titikna ngunggul tilu lamun nepikeun ka teu salat syukur anu eta bakal berubah ku tinggal salat berarti saperti ngaleungitkeun titik sin jadi leungit titikna sin nu tadina sin gede syukuran maka jadi sin leutik nu tadina sakaro jadi sakaro apa arti sakaro weureu deuleutah aing ngomong berdasarkan realita banyak kejadian-kejadian wahajat nepikeun ka teu sarolat harianeun panganten alatan ku pedah kodak jeung make up menang 2 juta tapal badinya dina heueuna ge salat wuduna padu we cai kana wedak lain cai kana kulit moal sah deuleuh sing kalakuman aja
mahal mana bodak 2 juta anu 2 juta jeung bodak katut kanu diwadakanana eta ti Gusti Allah jeung ganjaran ti Gusti Allah. Jalma anu eleh dirina bodak 2 juta jeung ingetkeun sagala rupa kagungan Allah nepi ka tinggal pengabdian ka Gusti Allah, berarti nabung ka Allah pangademelkeun bodak tina ruhak neraka jahanam kanggo abdi engke di akhirat ya Allah. Cuman ikrar itu tidak terlontar saudara. Salat gerak ketrok polo, gerak toel hati, talung tik diri, tanya jiwa jeung raga. Rek gawe nanahaun urang hirup di alam dunia teu hayang salat-salat aja. Sugih teu ka tepi, beunghar teu ka hontal, jadi pajabat teu karonjat, beburu anggar ripuh anggar dicuruk ku batur ditudah kudu. Isuk-isuk rebun-rebun indi trek macul ka sawah batur, rek macul ka kebon batur, make baju butut bari jeung lusuh bari mamanggul naon doran. Mohon doran kapan paculna ditungtungnya Kang itu nosok dipanggul nama naonna doran sanes paculna di ditu punten heulana ieu mah dikuring teuing di dieu mah meureunanan paculna tak akak mah kitu itu dikuring dia mah matak hirup mah tong asa bener gitu, kudu bener mutlak gitu. Ini cul macul jam 10 can aya nu nganteuran nu gableg taneuh can datang 10:30 ka Karatorojol mawa ka jobo euy sagede peureup paling alus ditumpangan ku hulu asin menang meuleuh ditambahan lodeh tempe make bonteng dahar leguk cai enteh bari beteung geus seueuh teu lila mules dideuleu cokor belok kokod momod tonggong hejo punduk hideung lokor polos asar hampa magrib ke karab balik isya kaburuh wae subuh ngaringkuk tunduh ulah kering geletuk modar nu kitu kapan ai modar mah sakaligus Pak Haji tara modar sok deuleu tukang gapleh maihan poldan modar teu deuleu si itu mah nya heueuh sok modar cenah kitu mata kalau mun tukang gapleh modar engke kokodna kieu Kang moal beunang dikieukeun kapan modarna bareng jeung poldan kitu modar geus kitu tara bet aya nu kieu modar aya sok gapleh oh baheula gitu ngantara pernah eleh ai manggaplehna ge taran lalajo itu nyai main mah osok rajin eleh ngan teu pernah ai di kongkorongan kastrol mah teu pernah itu kapan nu eleh ngoclok geus leuwih 3 kali remongan sakali deui remongan sakali deui gagantelan ku katel kapan kitu uyuhan saya ai gapleh teh tina gopala ai gopala teh poho di mana jalma geus katungkul ku gapleh poho kana sagala rupa daripada gapleh masuk balak hiji subhanallah gitu balak 2 Allahu akbar subhanallah lah waduk eueuh nu keur gapleh kitu heuh nu lain ge gapleh gitu ya wiridan mah montong di pos ronda jurig tuh ditajub gitu. Nah akang ada nitip ya rek kawenan naon urang teu salat-salat acan najan akang sedekah jariah sekian triliun menurut nominal matematis yatim dikasihi piatu disantuni indungna dagelis keneh jababohai dikawini masjid sababar unit kita sumbang madrasah tempikeun ka mayakpak pasantren nepikeun ka mentereng kita sumbang munggah haji 10 balik umroh 50 balik tapi maaf tanpa nilai daripada salat 5 waktu semuanya nol. Awas salat Kang Kang salat engke karasana mah di mana sakarat luar degableg ladang salat mah da boro-boro salatna nya aki wuduna ge teu nyaho manggih lawang masjid ge sajumaah sakali we kita ge purun ya Allah ya Rabbi subhanallah hade Kang nitip salat wios ku abdi akang ece diwasiatan salat wios Kang yuk urang kutip hiji judul lagu wasiat salat dina versi lagu ming ngertos apa boten ana wong kang boten ngertos aya nu teu ngarti aya ngertos Mas
kudu ngelingono kudu inget anjeun sejatine urip mung sedelo sanyana hirup teh ngan sakedeung ibarat teh awak koyo mampir ngombe ra bakal langgeng ora bakal suwe ibarat jalma keur lelempangan nyimpang mentang nginum pasti eta jalma moal lajeng moalana ojo lali mas ojo lali boro-boro orang Jawa orang Sunda pasti apal ojo lali manaon baso kapan sok neuleuh di pasar aya aksara dina plang Pak Haji badak pisan didinya baso ojo lali jadi ojo lali teh naon ulah poho ojo lali mas ojo lali golek ilmu amal soleh gosang umati ulah poho kang ulah poho nyiar ilmu amal soleh keur bekal maut dekat carita jalma beunghar mautna mamawa mobil aya ge nu modar katabrak nu modar dekat carios jalma maut mamawa motor aya ge nu maut kasenggol naon atuh nu pantes dibawa maut ku urang lain emas lain permata lain kebon hejo sawah lega lain pajero sepor Fortuner Alphard jeung kuda lain indung jeung bapak minantu jeung mitohak atau tatangga tapi eueuh deui nu pantes dibawa maut ku urang eueuh deui wati amal urang kapan nu modarna ke urang lamun soleh nu maotna kakara mawa amal soleh gitu jadi urang maot mawa amal urang mun soleh nu maotna mawa amal soleh lamun urang maot mawa amal soleh engke soleh maot mawa naon sok emutan ku akang pan soleh ge sarua paeh sarua bari hayangan babawaan leres gitu jadi di mana urang maot tong mawa amal soleh mawa amal urang nu hade dicanak nu goreng dibawa eta mah gumayot kana amal di alam dunya terang gumayot gumantung pan setiap nu ngagayot pasti gitu setiap nu ngagantung ngagayot minyak lantung minyak tanah nu ngagantung matak ngeun gitu kajaning anggur jeruk kang kan ngagarantungnya kang ari sampe mah da teu ngagantung eta mah beuti sampe tales kentang uwi wortel boled eta mah beuti ai jeruk cek akang buah teh beuti jeruk mah jeruk buah mah beda deh geus bae teu apal bedana jeruk jeung buah sok tingali ku akang jeruk jeung buah mah beda kacida jeruk buah jeruk mah lain buah cau nangka cau mah lain nangka ngan aya ngaran cau nangka leuheung beak cau ngahakan eta palebah jambu batu sok gawe ku akang beak jambu ngalebok batu jambu monyet beak jambu dikoet monyet sebab monyet sok ngahakan jambu ngan teu satiap nu sok ngadahar jambu eta monyet da akang oge sok ngadahar jambu berarti akang oge beuki lain monyet gagah apa eta ka jalma nyebut monyet berarti akang ge beuki gitu maksud kuring dan tawisna kang kade salat nitip kang nya hayang ulah talangke hayang ulah kebluk ulah hoream karena salat hayang kiatna dua hiji akui salat itu sebagai kewajiban yang kedua lakonan eta salat sebagai kebutuhan titik kebutuhan bisa mengalahkan kewajiban akang dagang rek di pasar rek di toko rek di imah rek di warung rek di kios rek di jongkok dagang melaan kebutuhan sirkulasi ada di sana
barang duit, barang duit, out barang, input duit, keluar barang, masuk duit, terus sirkulasi. Itu kebutuhan. Allahu akbar, Allahu akbar. Naon kitu? Takbir. Kapan can anggeus? Can anggeus, puntennya Kang, punten gitu. Nu kitu mah kami taku kerepusna yang Kang. Duh ya Allah, kadek kerepus tong dibikin ka batur Kang, mahal itu teh. Gitu Kang. Nah, geus adan deui euy. Tong we datang melaan kebutuhan. Kawajibkan diabaikan. Nepi ka bangkarna salat dohor teu dilakonan. Eleh kewajiban ku kebutuhan. Prinsip orang yang butuh, konsekuensi orang yang butuh, yakin kuat, nu jauh ku nu butuh sok dijugjug. Nu anggang diudag, nu tebih disungsi, nu deket didegdeg sabab butuh. Padnya jauh-jauh si Ujang teh mana lain urang dieu lain. Teh paling mana Kang si Ujang teh? Benten kecamatan, kabupaten ya benten, tapi masih se-Jawa Barat, saprovinsi gitu. Tah eta teh teu kenging Kang sabenerna hiji lalaki kawin ka awewe saprovinsi. Eta teh teu meunang. Oh dengekeun. Hese Pentium 2 mah euy lemot. Ka awewe sa RT gitu meunang gitu Kang heulanan. Nya kapan ya? Hese cek aing ge ledu we otakna teh kitu. Batur geus tiieun kakara inget. Leung keneh daripada polos pisannya Kang. Leung keneh kitu jalma mah. Itu Kang kade pepoja. Ulah dimenang. Ngan aya nu kakuring naroskeun kieu Kang. Pak Kiai, nah boleh cenah seorang istri mempunyai suami ganda? Saya bilang boleh. Nah, kenapa Pak Kiai? Kapan aya tetangga aing ceempat salakina ganda? Oh begitu. Iya. Matak hari tama Kang Haji ganda tita sambutan nganuhunkeun ka masyarakat ngahaturkeun nuhun. Rebu nuhun laksa ketika pingahan. Kasadayana warga masyarakat mugi-mugi kasayanana dibales ku Allah ku ganjaran nu berlipat-lipat kuring. Ku aing teh dipikiran ngomongan, oh ngaranna ganda cai. Berlipat-lipat kuring pan batur mah berlipat ganda gitu asli aing mah demi Allah tah nyebutna ge. Nah jadi boleh seorang istri mempunyai suami ganda itu. Terus cek haji ganda alhamdulillah cenah Pak Kiai baru nikah 1 kali istri saya 4. Kapan ngaranna patona sok dimpan lieureun di wae resep aing geus ngalieur jama kita daripada mabok narkoba sok kalau ya ieu mah kudu rada motekar bahasa teh Kang hirup teh dirinya teh ieu mah apaan teh nangan nu kitu we ayo. Nah Kang ada apa aja sing daek salat ya salaki piconteun pamajikan rek ti mana salah pamajikan taat salakina ge geus tayang salat atuh ece tong hees ya ece betah rewaseun euy ece betah boga salaki tara salat betah henteu. Nah ada Kang ece betah henteu boga salaki kasep tarif tapi tara usaha betah henteu. Dengekeun salat usaha di sana ada kesinambungan Pak, pengajuan keinginan manusia kepada Allah di dalam sholat. 1 rakaat 8 proposal yang kita ajukan kepada Allah. Mana? Rabbikirli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Suka dibacakan di dalam sholat. Dari 1 rakaat 8 proposal diajukan kepada Allah. 17 rakaat sampai sapeting kalikeun 17 kali 8 tah sakitu. Piraku eueuh nu diijabah sakecap-kecap acan. Ieu mah salat ge tarat udah hirup teh. Terkeuna nahaun hirup dalam dunya. Anger di mana ayeuna nyawa geus ditinggalkeun, ayeuna raga ditinggalkeun nyawa, jalma moal guna jeung manfaatna.
keur hirup beunghar atas nama anu itu nu kuring, ieu atas nama kuring. Nu saha cenah eta mobil bus 500 unit atas nama Bapak Tarkim. Silahkan, tidak haram. Hari ieu cenah kebon sawit 15 hektar atas nama Bapak Tarkim. Wios Kang. Hari ieu cenah Harley Davidson 5 unit atas nama Bapak Tarkim. Boleh. Eta cenah sawah nu sakian hektar meni alus kabina-bina nu saha atas nama Bapak Tarkim, sertifikat Bapak Tarkim. Eta SPPT sami di atas namakan. Nempo deui ieu domba Garut cenah meni aralus cenah eta ranggaek pisan dina bentukna jeung tandukna atas nama Bapak Tarkim. Ari eta cenah soang anu opat atas nama Bapak Tarkim. Ieu cenah nu ting tirinil hayam kate nu saha atas nama Bapak Tarkim. Breh aya deui neuleuh ucing gering huluna borok nu ieu atas nama Bapak Tarkim. Silakan. Ini atas nama, itu atas nama. Tapi ingat saudara, di atas namakan dan berfungsinya atas nama itu sebatas kita hidup. Geletuk maut, nyawa dicandak lepas tina raga nu tadina atas nama berubah status, yang di atas tinggal nama. Yang punya nama di mana? Dikubur Pak. Kabeh ge kitu. Duh ya Allah. Harta banda moal nulungan, pamajikan salaki moal nyarengan, anak palabadinya moal maturan. Satu kali didinya pertanyaan malaikat munkar nakir teu kajawab, gegendir malaikat seizin Allah ditakolkeun ka eta jalma lep ngalalap nepi ka sapatala dasarna bumi ngajerit merta langit ngocek mertan jagat. Harta banda nu tadina urang di atas namakeun taradaek mere maweh ka fakir miskin korek hirupna teh. Aya jalma beunghar koret? Aya eueuh. Tah eta nu nembal teh jalma miskin tukang ngadonggolek harta batur. Buburu saudara jalma kieu mah bakal sangsara Kang. Bisi teu percanten sok akang kieu di ayeuna nepi ka subuh. Hayang udud kieu we leungeun teh cicing. Kiih leungeun kieukeun anggar. Ngising omeh anggar jeukeun. Sangsara Kang. Matak nitip keur urangnya hirup di alam dunia di atas namakeun teh keur hirup atas nama Bapa anu atas nama Bapa anu geletuk maut yang di atas tinggal nama Bapa anu bin anu wafat deleta eueuh nu dibawa ka jero kubur. Sik di jero kubur poek tacaang. Poek tacaang. Oh, nu ngalaman di kuburnya ho. Jadi ieu teh sabangsa ning ngiririwa. Komplit bagi penting maririwa ke dararatang heuh. Lebah dieuna nama. Hade Kang, nitipnya Kang keur urang. Amal hade tina naon bae kade neng, kade kasep, akang eceuk katut ka kuring urang sasarangan ngabdikeun diri ka Gusti mumpung hirup nya Kangnya. Eta di antawisna geus eueuh manyawa, jalma eueuh manfaat jeung guna, digolerkeun sakumaha eceuk kableg salaki kasep di mana geus paeh mah anggar moal hayang ngeukepan ku batur diurusna ge. Akang gebleg salaki geulis, jaba bohay, jaba berbulu tipis, jaba empuk, bodas. Ya Allah ya Rabbi subhanallah. Tadina menang kompetisi diperebutkeun jeung babaturan. Beunang ku akang satu kebanggaan palabannya keur akang. Akang nepikeun ka teu kagoda. Nah, ai batur kagoda ku pacar gelap. Apal akang pacar gelap? Ai pacar teh kabogoh, ai gelap teh hideung. Jadi pacar gelap teh kabogoh, hideung gitu. Puguh-puguh du di imah mah. Leuwih hideung gitu. Hayang wae bodas, leuwih hideung gitu neangan nu rada hideung gitu heula ananya. Nah, nitip sakumaha rupana gelis, rupana kasep, harta bandana loba, tapi teu boga amal utamana dan salat, yakin kabeh bakal nyiksa mau jadi pitulung di mana jalma geus leupas nyawana tina raga. Cek urang Sunda ngaranna perlaya. Yuk urang kutip hiji judul lagu Perlaya dina wadah pop Sunda anu nyalendro dina nadana. Brung.
hiji rangka ngababatang dina jero pakuburan daya pisan numaturan estu nyorangan estu nyorangan anu tangtu eta raga geus pisan rejeng nyawa goler teu aya guna teu walakaya teu walakaya dedeh teuing manusa kasiksa sabab dosana daya pisan anu matak nulungan dina amalna dina amalna arianeun amal hade eueuh pisan saeutik sebab ibadah talangke jeung hare-hare jeung hare-hare rengse kapidangkeun sok aya nu kitu Pak. Hiji lagu dina wadah pop Sunda nu warantos digendengkeun ku Baji Ridwan dina judul lagunya eta Perlaya dina harti maot pingareuneunan. Neangan dina kaset batur lagu eta jig moal manggih sabab eta menang kuring. Hiji raga aya raga teh naon? Ngababatang dina jero pakuburan daya pisan numaturan estu nyorangan estu nyorangan najan tadina memeh kawin geus janji pamajikan jeung salaki memeh kawin aku siap berjanji setulus hati dengan saksi langit dan bumi aku siap untuk sehidup dan semati wadul nya Kang wadul eta teh deh boro-boro kitu Kang sehidup dan semati kurang duit we anggar we ngacaprak komo pamajikanna urang Jawa salakina urang Sunda punten bisi aya di dieu seueur pan di abdi ge aya Kang awewena Jawa lalakina Sunda ngan salakina tara hayang dek buburuh pagawean nguseup aya tukang nguseup di dieu bagus kudu kitu jeung aing mah lamun eueuh berarti warga dieu can komplit aya mah teu kudu nyieun tim penguseup aya mah orang tamu kukulutus awewena teh urang Jawa torojo assalamualaikum salam
Pak Kaji naon cing teh aduh Gusti paralon paralun mun cebrang mah naon cing teh ayo wayah kieu geus dagang pipah nyeta cenah Pak Haji abdi mah rumah tangga kabelejog kuna nya cenah geblok salaki ku ulen ku ulen gitu maksudnya ku ulen nya cenah teu kawas salaki batur cenah buburuh malah duit badak unggal peting ngaduketan ngadeketan gitu maksudnya teh geus teu hayang pukah tina bujur teu ngingetkeun gablek anak roai sakitu lobana cenah anak anu 5 teu kaurus tinggal ngopat nu hiji cita-citana hayang jadi ngangkatan laut anu kedua hayang jadi ngangkatan ngudara hari nu katilu mah yang jadi polisi maling ter nuka opat mah cenah eta we cenah bisnis dagang baso di Konengan di ditu di Linggarjati maksudnya ayo nu kalima kapan nu kalima mangaranang ke Darmo geus modar eta cenah ku bandel-bandelna barudak ti tah Madang kelas sori kalanjalengir gitu maksudna teh dibere kejo kalah hayang ngendog dina waktuna eueuh dengan kejo mah angger we baud baud gitu maksud teh geus ramal di pimitian de ngarti syukur teu kajeun lah itu Kang mata sing daeknya ingetkeun keur akang tah moal anu maturan di jero kubur anu tangtu etaraga geus pisah rejeng nyawa ngagoler teu aya guna teu walakaya teu walakaya di mana jalma teu walakaya aragana ditinggalkeun ku nyawa mayit bugang pingareunana teu aya guna jeung mangfaatna ku kituna supaya eta jalma diampikeun sabab geus teu aya guna akibat ditinggalkeun ku nyawana tungsur fardu kifayah kawajiban anu hirup mangfaat pikeun nu maot hiji nyaeta ngadusan leres nu kadua nyaeta mungkus nu katilu nyaeta nyolat nu kaopat nyaeta ngubur tuh ku agama dipardukeun ngan lain fardu ain fardu kifayah ai fardu kifayah hiji kawajiban anu mana eta kawajiban wajib dipigawe ngan di mana geus aya nu migawe salah sawiosna heg nu sejen teu migawe mangka nu henteu teu jadi doraka tu migawena sabab geus ku nu sejena contoh ya nu maot geletuk maot di teh pan biasana nu sok ngurus mayit teh kiai leres atawa lebe nya Kang leres aya nah ari kiai teu aya nuju jarah gue dipidamel ku saha ku muslimin dinnya teh mun lalaki ku bapak-bapak nu aya ku ibu-ibu kiai teh nu ninggalkeun lembur sanajan teu nguruskeun mayit teu doraka sabab geus aya nu ngurus titik montong ku kulutus heuh cenah da waktuna aya nu modar makalah indit kiai teh kapan teu apaleun da inditna ge keur hirup keneh si eta oge da piraku aya nu maot kiai indit nyingkahan pagawean leres kitu Kang keur jalma anu apal mah pangkat fardu kifayah moal ku kulutus lamun aparat desa teu datang lamun kiai teu milu migawe alasan indit aya peryogi teu apaleun aya nu maot sok pigawe ku sararea mata kudu bisa ya mak ya geletuk aya nu maot teh kala mantog kaleuweung mamawa pacul lolobana nu nyolati ngan ukur perangkat desa jeung kula warga
nu ngagotong adikna jeung lanceukna kiraha begugna atuh salat mayit teu tanya nitip Kang kudu geus dikaderkeun ka budak pemuda tah mulasana mayit teh hiji muadzin muroki khatib imam kudu geus dikaderkeun utamana ngurus mayit eueuh naonana eueuh kursusna rata-rata aki-aki kolot nu sok ngurus mayit coba engke pemuda ajarkeun supaya urang sepuh geus eueuh aya generasi nu nuluykeun kitu Pak eta di antarana hampura mudah-mudahan ieu si Neng si Kasep hiji ku Allah dipaparenan sager dohir batina nu kaduana sing redo diatur ku Gustina nu katilu runtut raut salaki jeung pamajikan nu kaopat ulah leupas tina doa indung jeung bapa nu kalima sing deken salat dina waktuna anu kagenep tong loba ting dudunya nu matak poho ka akhirat tapi dudunya pibekeleun pikeun akhirat mudah-mudahan orang kali sing jadi jalma tukang merek titik tong teng dinuakeun milik rezekina loba milikna lancar wah loba teuing sok keur urang Kang lain ulah ngan lamun hayang simpel akang ngadunga ka Allah minta ya Allah mugi Gusti ngersakeun ka abdi sing jadi jalma tukang merek titik tukang merek mah moal beakeun stok Kang jeung tukang mikeun beda merek mah asli ti urang tuh tukang mikeun tuh mikeun beda kartos teu ku Akang piraku kitu teu kaharti aing mah bodoh we teu kaharti teh heuh aya merek mah langsung kitu merek nya merek nya mikeun jalma nu mikeun can karuhan merek sabab kuring mikeun pamere si itu cek si Akang teh yeuh cenah Kiai kudu sabatang lung celap tah nu merek si Akang kuring nu mikeun mangga Pak Haji tuh udah tapi lamun nu mere mah nya mere nya mikeun can karuhan nu mere can karuhan nu mikeun eta mere sabab sok mikeun pamere batur matak jadi jalma tukang mere mah yakin moal kakurangan stok nyapanya lamun jadi tukang mikeun mah eta mah masih kene spekulasi nah kok kituna hampura kasadayana bisi lila teuing aya nu hayang ngising ditahan aya nu hayang kiih ditahan aya nu hayang hitut oge ditahan muga-muga ku hal eta urang sadaya sing janten juara bertahan sing heuh oge ngaji Kang lila-lila teuing masuk ku kulutus nyalur keun aku kecap paribasa dina nafsuna meuli kina teu cikijing meuli eunteng sisi pasar mun ngajina lila teuing ieu beuteung geus kuring mah teu ngomong kitu ku sabab si itu geus apa bisi paeh kalaparan ke kuring ketempuhan geus ngajina nepi ka dieu Allahumma sholli wa sallim wa barik alaina amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma akhrijna minadh dhulumatil wahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wasahhil lana abwaaba fadlika wansur alaina ya arhamar rahimin barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat atubu ilaih Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nas'alukal ijabah al-fatihah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Cipeujeun jalan ceurih meuni kupat di abonan pepeujeun pemimarulih ulah ngupat ke abonan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.